ka mesin cuci. Gara-gara mesin cuci na ruksak ieu teh. Ih, ada oh. Duh, ieu teh dah hayang modol tapi udah dirasa-rasa teh asa embung nya kumaha ieu teh. Ya teh neangan jarambah kudu ka mana nya, da cai mah heueuh da ngareunah loba tapi jarambahna nu eueuh. Huh. Emeh na kunaon? Sampating geura ieu. Totongengan kitu si emeh. Aduh, goblok sia, burung gelo eta deleng saha teuing. Aduh, gelo sia. Ye, astagfirullahaladzim teuing ya Allah Gusti. Ucrit, ucrit, ucrit. Naon di dinya totongengan? Lain totongengan, totongengan sia teh. Mereka mana maneh? Urang rek modol ya teh, tapi nempo maneh totongengan di dinya. Lain totongengan teh, maneh teh nempo nu jalma totongengan teh tanya, lain keladi cemplung. Lakeun bae pan eueuh kami. Cicing, astagfirullahaladzim, budak kasar budak bangornya, ih aing mah. Aduh Gusti. Emeh na ieu maneh gawe naon di dinya mamawa seseanan. Aing mah teu aman, aya maneh mah di mana-mana ogeran ucrit sia teh. Embung aing mah rek pindah. Aing mah. Aduh, nyesel. Siapa bangor-bangor teuing ucrit sia mah. Oh, Gusti teuing aing mah. Geura modol kali itu sia teh, aing mah rek pindah we. Ani ieu mah. Maneh mah meakeun cai batu. Bangor-bangor teuing jadi budak teh sia mah. Amat. Aing si emeh nya maneh teh. Urang rek neangan jarambah rek modol. Aing mah pusing, pusing, ucrit. Eh, kabener ijam. Emeh keur nyasar di ditu ijam gara dicemplungan ku si Ucrit. Tuh, ieu kumaha aja hujan deui, kumaha tuh? Aduh, ieu pindah we yuk. Cuang ka saung we yuk. Sugan we di ditu aya ngiuhan, heuh, yuk, yuk. Cuang kuat ka dieu kan kan emeh. Kuat, kuat, kuat. Engke cuang ngomongkeun si Ucrit di ditu geura. Yuk, kuat yuk. Ayo, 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 ayo. Ngaran itu ngagetana genjreng-genjreng teu waras lah. Karena keur diajar. Ah, tuh tante na diajar ge na sing ngeunah-ngeunah kana ceuli. Enggak apa kan keur diajar ye, ge alus kira. Hujan euy meni badan. Aing cicing ngajagan rasi di. Bagi kita rame. Aya saung. Ijam-ijam di saung, kalah di saung. Di saung kabeneran. Aduh, aduh, aduh Gusti ieu. Aduh, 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 ya. Naik, naik, naik. Ijam, ijam. Eta geuning aya barudak bangor di dieu. Aing. Ih, aing teuing kenarahan barudak. Ilmiahan ya. Ya heueuh atuh tanya urang terus di mana tah tadi dicimplung si eta urang gitu. Aing. Ah, urang mah hayang Kehadiranmu hayang dieu. Hayang di dieu ya. Hayang we deket di Ucrit emeh mah. Keun bae cicing ya baraseuh ya. Boga elap teu? Keur naon kakak? Urang keur diajar gitar kan sih iya ka dieu di niuhan geura. Yo, apa sih kakak? Iya tas naon tadi? Jalma ieu. Nyimplung urang karena nyebut tarek modal tapi kalahkan cimplungan urang. Urang kenapa pang Keur totongengan si emeh mah teu boga listrik di mana. Lain teu boga listrik Ucrit, urang teh mesin cuci ruksak kakak. Ya kabalong Ah, totongengan di balong batu ngira. Lain totongengan da ieu sama nongeng beneran sia masuk. Dio atau Dio. Ieu lain hujan euy. Kumaha nya? Ijam teh diajar gitar. Ijam mah kumaha? Tah ijam nu bisa gitar mah nya jam. Heeh, lumayan lah, bisa sih Heeh. Lumayan. Bejaan sih kakak, eh bejaan lain bejaan teh ngaranna teh contohan, contohan. Ning bahasa eta ge jeung emeh. Kan bae sih ngajar. Ya, ayeuna teh lamun bisa mah ngagitar tentang si Lesti. Nih, ayeuna kan viral Lesti mah. Euy, aing di tengenaheun euy. Urang mah ngagitar teu bisa, urang mah dana naon teu bisa. Ijam ajarkeun ku ka si kakak. Ijam suang Yohan we nya nepi ka rame di dieu lah, nepi ka raatnya. Da ieu emang hujanan wae. Kakak rek diajarkeun eta ku si Ijam. Hayang. Oh, yang bisa lah. Pindah pindah ka ditu geura diajar ka deket. Bisa. Urang mau kudu ka dieu. Heeh, sok di dinya gerak. Nah, di dinya. Kapan barat geus diajar kakak teh? Sama deui ya gerak. Biasa, biasa. Udah urang mah jebagarara atuh ieu teh. Ya, Ijam. Ih, si Eme. Duduk, heeh, geus gandeng lah, geus gandeng masuk Orangna. Ya. Ya sok. Ya Ari, urang teh tiap penting teh biasana mah nonton eta geuningan jam. Nonton si heeh dangdut. Heeh, nah eta teh bener eta teh kitu. Heeh, ayeuna keur kena musibah lah sih teh. Oh iya. Kapan disiksa dianiaya nya. KDRT ku salakina ku si Gilean. Sakalian mah ngalami ka Bilar ini mah kakak we nya. Bilar lah. Ah, urang mah lamun boga salaki model kitu aing mah memanehanana ka urang nyiksa ku aing disiksa ti heula. Manehna mah. Nyaho tuh. Ah, urang mah di karungan, diduru ku aing dipalidkeun. Ku kitu-kitu teuing mah. Urang mah embung aya di kitu-kitu teuing mah ijam na daek mah teh di kitu-kitu. Oh, aing mah. Cekek deui si Eme. Tuh, ku aing mah dicekek ti heula jelema itu na kakak ku aing. Eh datang kasep-kasep ku teh nyangka namanya. Tah, heueuh kakak makana teh tetep bebeungeutkeun urang kasep teuing. Jawabanna teu percaya nya. Heeh, kata mana urang kasep kasep nyekek batur. Halus. Ih, heueuh ai cek tempo mah kasep tapi teuing da nya. Oh, kadang-kadang pan jiga beungeut seseuheun si kakak mah. Ayeuna teh rada-rada kasep. Kayak gitu si Eme ka urang. Ih, kapan heueuh emang heueuh iya. Da basa eta oge boga kanca maneh jiga beungeut seseuheun. Misi urang diajar Oh. Ya. Tapi di Sok gerak, ieu mah sok bisa naon ngaran lagu apa naon gitu jang tentang si Lesti geura bisa geura ieu mah sok. Sok ya. Bisa aja. Heeh. Heeh, sok mumpung ieu pan hujan can raci yo. Sok geura sok ngeunaheun. Basa eta oge nan. Yang persembahkeun lagu nya. Heeh, sok ai ai bisa Urang mah. teh fans selaku fans Lesti. Heeh, urang teh. Ya setidaknya urang teh ngadoakeun. Berempati, bersimpati urang teh kapanan atuh pira aku da menya ku salaki di kitu-kitu. Sok geura sok bisa ieu mah. Tapi Di urang bisi urang urang ieu bisa. wayahna nya. Keur rada Kariris euy coba hujan euy. Arek diduruk nya. Masalah serikeun. Piraku euy. Awak emeh diduruk. Buat Lesti. Urang ayeuna mah keur akur caritana teh nya euy. Apa? Eta mau gerak. Sok sok.